Mana sih, lama banget ya, Bapak panas, TA. Asep. Bu, sehat. Sehat. Gimana kabarnya? Alhamdulillah. Masya Allah, bawa apa aja nih, banyak banget. Bawa makanan, bawa baju buat ibu. Masya Allah. Nih, Bu, panas banget, Bu. Ayo, panas banget. Ya. Kan ada lelaki yang dipuja menduakan cinta perasaan war-war war tak beda ingin dipuja dimanja-manja mak itu mak sapukun mak ngadirit ah tokolong mak eta ampun nih ngongkong setek lain mak eta kan eta jarami satu cinta saja. Nggak mau, orang perharorem ah bawaan orok malah nyuci ah. Barang gawe deh, oh. Ya, ayo jangan kah, ini sore. Cukup saja dua kursi. Magering cai wahan ah. Nyosian atuh kadieu. Nyokot teh yang nginum ah. Ai barang mah teh narik mulungan rongsokan teh hidang. Ulah ulah rongsok we tukus maju panen ka salah, ganti. Engke gampang ah. Ceblok ka dagi can ka ala. Engka ala can ka ala. Naon sih, Mak? Nakon bae. Eta mah bae igon. Eh, ho geuning mah. Hideung sia. Ah. Atuh mah yang nginum ieu. Yo kok kajur ah ulah dikutip lakon we kolot sia mah. Aing itu barang manten rek bulungan rongsok. Ulah mah ieu mah ulah ngarongsok mendingan ka sawah, Mak. Eh, ka sawah mah gampang aing mah keur resep lah ngarongsok ah. Ngarongsok we tibang kamari menang 25.000 ge ngarongsok teh ngarongsok. Alhamdulillah. Ya enggak sih cing tungguan di imah ulah ka ngaladog. Ulah lila teuing, alhamdulillah urang rek ngaladog. Ah, di imah wae mani bara rete, bara rosan. Geus boteng oge. Beuki banget kan ngaladog teh geus cicing heula. Ah. Dasar nini-nini hese diomongna. Takkan ada lelaki yang dipuja amin dua kan cinta. Mana sini ah. Kayak aja petik ah, petik sok yang ngemil. Perasaan wanita tak beda. Ingin dipuja dimanja-manja. Ini pabal atak, aduh ngomong gus peperen wae mau dah teh ah. Anggur wae, jorok nggak jorok wae ah. Enang gus mangkat, tadi turek ngarongsok batu-batu gus maju panen, malah ngarongsok. Eh, yuk naon deh oge, mesti jambu buruk di pulungan. Nya abong atu, abong anak kernyiram oge jambu buruk matang di pulungan. Eh, kumapi pikirannya sih, noba lalur. Dipicun kita yang ngambek. Ngajar tenang mulungan aing cuna meni dipicun tuh nari makun pisan kita pasti gitu dah. Eh ampun ah boga indung teh. Aduh arek nahar cai teh boga cai tapi haroream deh oge ah nahar cai di haut teh. Mau udah mite kabeli gas-gas acan. Aing mah kumaha ieu nya. Aduh jaba meni barareurat keureuneh teh lah. Bu, anaknya Is masih ada di rumah? Ada, orang belum apa-apa, setahun juga belum. Asep mah seneng banget ibu ada temannya di rumah. Iya, jadi gak kesepian. Iya. Sekarang nambah Asep pulang, rame di rumah. Tapi kan, besok Asep juga harus balik lagi. Ya gak apa-apa, intinya bisa ketemu aja. Iya, ibu. Ayo. Teteh, Mam, Mama. Kumaha tah selama Mama ngemerantau di luar negeri? Teteh bahagia teh? Bahagia tapi Mama ulah mangkat deui nya. Alhamdulillah ya Allah bahagia mah tapi nya Mama yang mangkat deui teh. Aku naon sih? Kapan encan aya nu kacumponan karena beli lahan ajeng imah doang. Can mobil. Kumaha yang nyaingan Bu Haji teh? Oh, yang enggak ada. Ya, atunya, nu penting mah bahagia nya. Ada. Kese banget. Heeh teh di itu mah di luar negeri mah euy ya jalan kos kieu mah mah ngeunaheun. Mama. Heeh. Atuh yang beli tas atuh engke. Tas oke. Okay. iPhone. Oke. Okay. Teh aja ngabubu. Ngabubu. Naon teh ngabubu? Inora. Ya mama kalila anting di ditu ngababuan teh. Boneka. Boneka. Heeh. Mama mah nyahona sapu pangepelan ember doang. Bunga tamah.
tukang jeng tukang lagi aku mama dibelinya. Ini jeng sasi jeng anak usaha mah. Hote. Halo, anu balik di Saudi kuat make emas masa gede-gede. Ya acan ya kayak acan. Oh, kamana iya. Ke duit na usaha wae mah tahun-tahun di Saudi. Ya emang usahakeun anak lain asa keur pakeun bela. Sia mangusahakeun teh jeung beuteung doang yo nyon imah. Meuli emas sing rembel pake dina beuheung. Maneh teu make giwang-giwang acan deui. Emang amun boga duit tek bebeja ka sia, mun aing sindiin. Ya balik di Taiwan mah di Saudi mah minimal make sakupi ka ditu lah leuleumpangan. Kayak aing lain sakupi deui aing mah teu onta. Oh ya domok aing mah teu usaha di imah teu make emas oge pantes mana balik ke Saudi bilang bara bela iya gitu korma naon menit temana naon hayang nak tuh di ATM aing loba gede ATM. Emang mana bisa nyokot di ATM make pin password bisa lah ayo nama aing atuh gaul emang sih karena usaha di mana mana ku atau kabeli nana naon acan ente tuh sirik aing mah deng deng inget kabangun aing mah namun usaha di Saudi gus kabeli kalau buntung 10 mah kalau buntung ya kalau buntung aing mah minimal mawa budak atau sia teh balik di Saudi teh. Iya eta mah sia mawa budak mah. Aing ek niat mah mawa aing tilu siki mah. Teng. Teng. Budak mah. Aduh. Ibu geuning wala sare di dieu. Aduh. Tadi teh naon sih tadi gundam wae. Ngimpi mama boji. Ngimpi mama. Ngimpi balik. Bu Haji jajan bareng jeung mama. Ya Allah. Kenapa tidurnya di sini? Harusnya di rumah. Tadi habis main. Ya udah kita pulang ayo. Ayo. Ingat kene teh saha eta? Bu Haji. Siapa coba? Enggak tahu. Eta kan anak Bu Haji nu di Jakarta. Oh, iya. Asep. Iya, Bu Haji. Ayo ah, balik ayo. Ayo. Asep punya oleh-oleh banyak. Ya, sama bawain. Ya. Bawain ayo. Aduh. Yang nginum banget. Aduh. Gas beak. Suluh turun. Mau udah kemana sih baliknya pasti lila dan ngarongsok. Duit teboga deh. Oke, piraku kudu nginum cai kocok. Ya, ya, nauhan sih. Wanda ya, aduh, aku masih ya, rek benta kata tangga tuwani, tetanggana maronyong wae, rek sare ang, nungguan emak, juga emak keneng balik mawa duit ang, mawa duit ke kembali nana urcai, korek mage beak tuh oge. Menirup teh berantak banget. Enak banget sih mari ngomong teh majet teh geus panen cenah ka sawah. Ya batur, panen oge da ceblokan aing mancan ka ala. Ceblokan batur ayeuna mah. Meningeunah banget ngomong teh. Loba ngatur sih ieu mah, ari tempo diatur ku aing embung. Maha aing, mana aing arek ngarongsok, arek naon ke, nu penting mah jadi duit. Usahakeun aing teu sia, aing ge aing nu usahakeun sia. Lumayan ho tuh, dimaharak sakeudeung geus senang loba pan. Lain saker batur ye teh iya, saker sia sorangan, saker lebok sia. Aina keur gede beuteung, sagala hayang naon pan dahar nu ngeunah-ngeunah. Duit di mana? Lamun aing ente usaha mah lapar yeum. Lumayan kan ah. Buset, tuh geulis wayah kieu kuat geus hees. Jadi anak lo bakilik-kilian da. Paling jailan ah kali-kali mah. Sana ngebug si eta ah. Ayah, kieu panas-panas hees. Harap. Ah. Oh, siapa bela kagak gue? Wah, kieu siapa di geus hees?
es, teh hitam. Aing tundu ah. Moga panjangat gula sia. Urang es kurang. Aing teh hayang nginum teh teh nyarek naheur cai pas kitu teh. Gasna buras, suluhna tuh huru-huru. Kamu sih tuh boga cai-cai acan, ya. Emang Indonesia kemana sih aku? Mangkat ngarongsok, cek aing sina ka sawah ngalah ngarongsok. Tuh hidangnya sia, we kan itu ka sawah tunggang tang jeung teh hidang olahraga sakalian lumayan. Ari sih hidang teh aing teh keur gede beuteung teh hidang. Mau goan atuh gede beuteung gede beuteung sia mau goan banget ka indung teh meuni ngagawekeun pisan. Yeum sia teh mumpung aya indung ke sia, hirup kene teh hidang sia ngajuru mah nu nyeuseukeun sa indung sia. Kone sih nanya suhan wae diragasi ah. Ya mah kos nu jelema beunghar wae. Bela sih boga duit teh sih. Boga duit di mana ah aing. Yang meuli cai galon ah. Aing ge pusing iam ah salaki aing ayeuna usaha teu ngiriman panan geus baraha bulan. Eta ngomong-ngomong dulur sia kumaha kabarna anu di panjara? Sia nanya ke dulur aing, apa sia geus teu suka? Bejakeun kadang deui kitu 7 bulan. 7 bulannya 7 bulan teh mah urusan sia da sia geus embung aku deui eta bapana. Nya eta bapana nu dumuk. Nyadumuk nyante ah piraku sia ka bisa kodeung meuni geus reuneuh iem. Oh, nya ku saha sih piraku aing reuneuh ku domba. Mun sia daek kitu pakan ku si Ahmad. Nya daek da kapaksa. Kapaksa wae sia. Baheula mah golo-golo ka dulur aing sia kene anu lengket pisan. Nya ku masih ah, nya ari geus jodoh mah hese. Anggar iya geus jodoh hese ge dan geus kawin geus pepegatan kok sia geuningan. Oh, nya emang can diserahkeun. Tuh sia bogoh kene kitu ka dulur aing. Nya bogoh lah. Saeutik. Yo, indung sia teh ulah ditawe ka sawah. Boga panyakit puyeng darah tinggi naon bisi ngajangkang di sawah sia tempok kali tuku sia nah. Ayeuna mah keur ngarongsok. Tadi ngomongna keur ngarongsok. Keur ngarongsok berak keur ngarongsok. Ya manehna hayang ngarongsok. Eh sia teh hayang nginum ka teu cai kunaon sih bilang bara sia peperan itu. Ih mah sia mah unggal-unggal aja bau wae sia bau pesing, bau hanyut. Mah odang ki di handapeun ku lambu. Eta aing jalan sisi empang meuni carekah bekah geuningan. Yang arana oge empang sia teh ah. Galina ieu nya saingin ieu teh atawa kokolocoran kali tu kasusukan. Nya sanu ngagalina kan didi awewe kabe bela. Ari sia teh kumaha pipikiranna si ah ngulikeun-ngulikeun bae duitna. Sia mah manja banget keun teu ge tuh. Rumo Haji Ayu mah manja oge anakna da sawahna lega badanna loba. Nya teh mah jelema beunghar. Sia mah nyahun ieu ti ujung kulon ka kidul oge sia mah jelema teu boga mata kulo sok ogoan mah lain mandang ka sia mah. Sia mah kadinya dinya mereka hina banget. Hina aing mah bukti fakta kalawan nyata bubuk tai ka mata-mata. Nya urang sok sarorokeun ajeng Haji Ayu. Haji Ayu mah da jelema beunghar. Nya heuh sia lalagana ku Haji Ayu anakna dumo Haji Ayu mah tu tempona sawahna ge ayeuna panen. Bila malam, malam minggu tiba, hai, anak muda mengatur rencana. Pacar yang mana, mana, giliran jumpa. Is, emak. Kenapa mana Is? Iya ta, ting-tang-ting-tung. Ting-tang-ting-tung? Iya buah. Kalau dicabakan, arek buahan itu teh. Itu nyawa emak. Ya ampun, kenapa sih di handapan sarika? Kerengadem. Eis kereng adem. Enggak ada kan itu ka gedung-gedung anu gede eis. Ka emak. Anu emak teh pantes pengawakan eis mah kadinya. Heeh. Nya heula mun emak mah kos ieu da teu pantes. Hanya emak ge mun dibawa ka mall ku eis sih pantes wae tinggal ganti bajuna. Anu asararieun. Nah, arera arera. Arera mah baju lemak garelis di mall mah. Nya ge di mak upper, di mak upper. Di mak upper di dangdanan gitu. Di dangdanan. Sampai geulis emak. Heeh. Mata si mana? Ya biasa mama itu ngarongsok ya Allah. Pagawean ngarongsok. Karunya sok, banget sih. Ah, tong di karunya. Si Im ke mana? Si Im ah ya di mana? Si Im geus amarik bae. Si Im masih amek-amekan kene teh mah. Oh nya kitu we, unggal si aja. Aya iya ya aya saeutik rejeki. Bagena teh si Eis mah. Tuh ya busen teh sanggepok deh kamari sanggepok anu kamari geus dibayar. Nyakeun dae mah. Iya, jakat iya. Iya mah jeung emak. Jeung emak. Jakat merenannya. Jeung emak. Atuh. Meuli beas namanya. Nuhun eusnya. Ini bager pisan ka emak. Iya mage bager pisan ka eus. Ya enggak, ulang aja dah gue di tangkal kos ya. Yang itu satunya, eus ada ke hareupnya mah. Hayu. Dadah. Bye emak. Bager banget, alhamdulillah. Siapa hirup teh laga, wede gedekeun iya. Aing mah baheula keur aing bagja keneh nya indung aing beunghar aya keneh. Aing mah teu ogoan ka sia. Sia mah jelema teu boga ge sia mah balagu. Aing mah lain ogoan nya ngaranna oge
Kerana mimite, kerana kolot. Kita yang kena kolot sebelah. Ya, indung teh tutah tita tutah tita. Siapa indung siapa jompo? Ya, ini tak kasadi dulur teboga, aing mah. Ya siapa dulur teboganya pantas siapa judes wah itu dah siapa hirup nayem. Ayo dulu patetrian ni kan jauh. Siapa? Indung siapa kali tu ngarong sok siapa soak seak di dia ulah barau pesing. Meni barau pesing as. Ya, aing mah hayang yuk di dia tayem he sayangnya. Kan barau. Ya siapa tuh pang nyapukan. Bisa weh ngomong suak siak suak siak. Siak adiknya tiba ceramah doang. Nyalain. Aing mah gitu hayang hees gitu dia bagi disiaran gitu kusia. Ngenahan pantas nanya. Corto. Cani lancar sejam-jam. Acan aing didiuk di dia menibau tai entuk segala rupa. Teh cek aing ada imas ya teh yem. Peperen asian ya kegena makanya lo bano nempok ka dia. Peperen wae itu umbal poe. Ah isuk sore. Mending jauh bel itu nol sih pagawai di Indonesia. Kita bubutan, oh, karena mau dah didinya, dugundukan didinya. Bisa kalau bareng kita malaria ya nama. Ah, ku aing diomongan oge tadi denge. Ih, kolong bale itu mending jauh kecil. Eh, aing mah tabetah iya boga imah goreng oge aing mah da. Suak sia ku yang mau gal poe da. Ya kumaha tuh Bella, ngarana oge jelema teu boga sateu mending hina banget. Iya mending dekil. Eh, iya teh termos kurus khusus mah odah. Mending karoning di dagak kieu sama jorok pisan hirupna. Bada cai teh na beus ngambak. Aing tabetah ulin dinu barau teh. Heeh, nyanggeus geus gara balik kabarin oge saya ceramah mah lulu. Duh, aing semprot tuh, aing semprot. Aing boga gosip. Gosip naon? Satunya hanya Bu Haji kamari. Kunaon sih? Ih, satunya. Gosip naon sih Bella? Mas narik digade-gede tidak. Oh di Pagadaian? Pagadaian, cuma tadi tarima. Ya, mau tadi tarima deh teman Mas Tak-Tak. Ya, guna mas. Ini barau banget tuh bila kamar. Sama barau deh, sama menghina banget kayak main teh. Ah. Gara balik aja. Ah. Balik. Kalau ambuan udah mulai di emang ada ya teh. Oh, nang iri di teh karena aku udah 12 bulan. Terus gara balik itu ah. Ini kakak neng obat nyamuk. Ngarang ke jelma tegak blek sih teh. Ayo balik kata betah udah di mas ya mah barau. Barina aing tuh tenita aing keur molor dasar goblok banget ah. Aing jadi lior we ah. Dapat oleh-oleh dari Asep ya. Kamu kelas berapa? Kelas 6 bentar lagi kamu SMP. Iya ujian dulu ah. Perlu belajar yang ini, yang rajin. Mas pinter belajar, iya. Kayak Asep kuliah di Bandung. Tuh udah dapat kerjaan, enak. Asep mau dimasakin apa sama ibu? Biasa kesukaan Asep, Bu. Oh, cumi balado. Nah, itu. Suka nggak? Ya udah, masakin ya. Udah terus, belanja emang? Belum ada semua sih, ntar ke warung dulu teh. Request apa lagi? Udah. Neng request apa? Nanti sore kita jalan-jalan ke sawah yuk. Ayo. Asep udah lama banget nggak ke sawah-sawah. Bentar lagi panen tuh punya ibu. Oh, iya. Mahal lagi Sep, ya Allah. Mahal banget. Ntar ada payung, kalau enggak agak sorean kan udah redup mataharinya. Mau dong? Wow. Lu mau gak, Bu? Enggak. Sepintas kieu emek ngajual parabotan meni teu laku majar teh cenah parabotan jadul aku masih em sepintas banget em ayo atuh imareuli aku masih urusanna em aduh ararek moal saya kecapung Mani sararap pikir ah kamarana si jelematnya halau mani sararap pikir ayo ngajualan parabot asepan hii daisano ah arek mi kenaun didinya si suruyukan wae arek naun Amel iya arek nawarkan parabot arek moal dagang naun di wae si Amel. Ya iya ayah hiit ayah asepan dijual murah 15.000 ya 10.000 mahal teng teng tidak ah ya ayo mi iya anu di dapur sia lain mi ya mano
urut nu maot teh geuningan. Tah hideung ajore ah. Pangangiran nu maot lumayan. Sarari. Terus aya deui mie bedak, jadi bedak anu maot ngora kene mah kan sok mawa bedak teh ya. Jadi ieu urutna dijual. Ya, dagang teh nu bener. Amel, dagang-dagang seblak ke. Dagang seblak mah modalna gede, ah kudu make topping. Ah, geus embong aing mah meuli ah. Nya pokona mah meuli ah kudu ah. Ini segala naon didagang keun teh hidang. Eta tas ngarongsok. Ya lain mah ngarongsok. Amel jelema teh gableg. Naon we ku aing digawean. Ade nyopet sampaian batur. Aing mah tara kitua. Tuh kos aing Amel teu bisa dagang ngarongsok, teu bisa ka sawah ngarongsok. Ieu mana naon segala didagangkeun mana urut nu maot dihan. Ieu mah penting mah jadi duit. Kun, pentingan jadi dutrek ye. Ah, rempong banget sih, ngisi roge. Udah deh ge metong ye. Jora ya lila kene umur aing mah. Ayo 15.000 ya 10. Moal Amel. Aman banget. Daripada ngarongsok mending kawin. Ya, mending, kawin jeung saha? Kawin jeung tukang talektor. Amit-amit embung. Emang geus kolot. Ye moal. Moal ah. Ayeuna info togel barang si Hongkong kaluarna. Tenyaraho hoteung, tenyaraho teuing. Udin ah ku rek ka ditu ka lembur sabeula. Anjung ka ditu ah. Dasar nini-nini edan. Sian edan. Heeh, jelema na madaekan budak teh segala nu didagangkeun. Ambun amel-amel. Hitam orangnya hitam tetapi barangnya putih itulah pilihan saya tut siapa naon mel ya rek dagang belek dagang naon di wae dagang nyiru asepan niit belek aing mah jangan naon ge di cosmos ah meni gede lagana nyamuk di cosmos agak ada gak sih sama? Nah, hargana 25.000 kajen. Eta teh asupan kamari urut pangangiran anu maot. Anu maot apa Sabtu teh aja sok make iya nya. Sok mawa deh ge ah. Ulah 20 tuh mel nganjuk sih mah 20 mah. Eh kamari oge boga hutang calana ye. Ye mah kitu boga hutang teh sok dipohong-pohongkeun wae. Eta nganjuk kene ka aing ah sia mah. Atuh setor we ngacaca mah. Ya sugun ka pace baok sok eke ye. Berarti utang orang 13.000 deui tah. Kadang heula urang tulis heula. Tulis heula tulis. Tulis heula. Utangna barasi kamari teh? 25. Nya 25 jeung 15. Hapus karena hujan ge. Berarti 10 deui. Ya mel urang bawakeun daster atuh mel. Heeh, engke urang neangan heula daster anu gelo nya. Hey, sia mah anu lenggi ka ditu tah. Aya ke urang sok di sisi-sisi jalan raya sok anu gelo. Ya. Eta mah kuno sih make ieu beuheung mana. Ieu teh, ieu supaya musim dingin kos batur di Eropa. Musim dingin batur kumaha ge pantes dunia nanti. Aya laguna ye. Sia panas. Musim dingin kehujanan. Lelo lelo lelo. Musim hujan kedinginan. Lelo lelo lelo. Beungeut sia meni burik. Siapa kuku kelingan we beungeut sia meni geus beukah oge ah. Oh darangin nang beut aing teh. Sama. Ya, amin. Kali-kali mana teh nguruskeun awak mana enak mana kileng. Kileng teh nasi em. Tidak, ngawak sia. Oh iya. Anu hidang lebih enak. Ih jalan mana nih cekak kok sih kita kileng. Tara di sese em. Mas ah, ayo nggak ngalahinan siapa mas aku aja ngalahinan jelma gelo. Dari kemana em? Balik. Iya dari kemana? Coba kita hidang sese nggak sih coba. Hidang 15.000. Siapa mau nikos 15.000. Ngakon deh murah. Tulis kena tetap ada apa? Oh, ya. Obik nah ieu name teu ngagendok. Obik di mana, Em? BL teh BL. BL tadi mana? Ah, geus aya rek balik ah jeung siapa sok aja ngalan jelema gelo ah. Dasar nu burung tapi lumayan mah dina mah babajong wae bari jeung ngahutang oge ah. Eis? Emak? Naonana tang tang tung tung ting ting tung tung tang tang ting ting tung ulah dicabak eta teh arek buahan teh hidang enggak tahu mah ya ampun wayah kieu ngajanteng di handapeun tangkal naon sih tangkal Sarikaya nya kenda tuh mah keur ngadem eus mah ngadem mah ka ditu tuh ka gedung-gedung gede anu naon sih ngaranna teh nu mal mal ka mal nya bubu cenah aduh bubu ini kena balikan deh bu kecap. Ah, mau udah ninggalin kecap.
Si anjing. Iya, jadi hari geus gagal teh jadi gagal. Ya. Tadi halus. Esen. Buset, nu geulis wayah kieu geus hees. Kayak ge anak kalau bakili-kilian da. Suku meni bareul. Ini kan. Ya gua langsung sih. Kagugus gimana?